Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Aya seorang waliullah can kebel di zaman eta Ki Ma'mun anon garang-garana Cibarusah. Aya jelema kan osok diutus ku Gusti Allah wali abdal. Tos datang ka dinya. Wo borok di dieu. Gede borok. Bilatungan. Di Tangerang ge aya keur ieu. Habib lamun Jumat di dia, lamun Jumat di dia di Cilawang kula esok deket jana. Gagaroba kurap. Awak mah kurap ya. Mun salat Jumat ge jana mah Allahu Akbar. Jadi uk juga gagaroba. Gagar ngan Abah geus bebeja. Kade sing adenya jelema eta. Kula disingsirikeun ka di haharuan. Oh, geus dibejaan ku Abah. Tutang jana mah diuk ka di tihang bae. Jumat milu. Allahu Akbar di tihang. Kayanya nama gagaro. Bawa turunnya naruku, naunnya nama gagar, obati. Tapi ngisi bejaan, sing ade, guys. Ima kercerita, itu di Bekasi, buruk. Nyana seri baik. Kalau mun wudu, borokna, eta Nabi Latungna dicokotan, kunyana diasup-asupkan ke wadah ke gelas. Set, Bilatungna, nusuhan, Bilatung. Nyana ngala wudu, kenyana sholat, kegis beres sholat, Bilatung diasup-asupin deh. Gitu baik tanya nama asal wudu, di keluar-luar ke, di toilet Bilatung diasupin, ngus beres sholat, diasupin deh. Ayah nunanya, ki, jakiyai lain, banyano diki, ki baik gitu. Ki, nah itu Bilatung kuno diasup-asupin dengan kayaknya, makhluk Allah, menangin Allah numantak dijen ku Allah di dia gemereng daharinya nana ayah di suku kula ia mah menghormati kagus ya Allah be Bilatung teh ulah dibawa sholat jangan nama makhluk kos gitu ngan ketika nge sholat mah tu daharinya nalamun teh di dia dek dimana manan Allah nenden ke di dia meren rizki na di dia datang mual coba pikiran orang kadinya masya Allah karim. Tah lamun urang nyaritakeun model kos kitu tah. Dicoba kapan kutuan Syekh Abdul Qadir teh aya muridna anu sukang menta-menta teh. Menta-menta ge bae di jembatan ka ibadah, zikir, ka isuk-isuk atawa sore-sore menta-menta ge ku batur geus diwali-wali. Bebeja ka tuan Syekh Abdul Qadir aya waliullah. Ibadahna pohara, zikirna pohara penting tarasara di mana cek tuan Syekh Abdul ketuh. Di jembatan purati menta-menta untuk penan gawe dengan menta-menta doang kita mau formalitas doang diteropong sebab seluruh wali kan ayah di bawah tangannya lain wali teman kuka masyarakat geus diwali-wali lain ji jakus hebatnya sosegala rupa nage kek kukul ada dicoba coba kutuan seh izinnya nyana kerhees batokna di kitchen bleng kapirunan. Udah nges nyana biasa ndek operasi action nyana neteangan ku nyana batok aing kemana ya batok aing kemana nanyakan ke sekitar eta batok aing kemana bejakan ku salah seorang tuh batok mah numicun tuh kaditu tuh kapirunan usaha itu jelaman numicun weh panawanan paranti usaha aing bejakan katuan seh tah lamun wali mual nyangan batok. Ketika geus leungit atuh leungit bae nyana ndek boga pagawean paling nampa atau neangan deui moal kudu neangan sebab batok eta dunia geus leungit batok bae diteangan kula mah tuh kuda kula kandangna emas andai kata anu nyokot moal diteangan tuh anjing kula 1000 make kongkorong emas kabeh geus laporan nu di anu bahwa eta emas teh aya nu malingan bae sabodo tamu urusan dunia ieu mudah-mudahan bae nu maling emas kula bisa ibadah ka Gusti Allah sugih tuan syekh teh tapi teu ingeteun kana dunia
eta jelema susah geus diwali-wali. Horeng lain wali sebab batok hiji bae ge kudu teangan kototang-kototang datang ka teu zikir. Coba hayu jahese jasa. Nafsu berarti cinta dunia, cinta makhluk, nafsu na ka dinya. Jehe, bang kumaha kitu urusan jeung Allah. Nah, si Tirebatul Adawiyah ditanya, ieu nu mantak boga pangkat jadi kutub. Kumaha emang lalakon? Lalakon kula baheula. Terus ibadah ka Gusti Allah teh ku Gusti diantep bae satungtung di jero hate aya duniaan. Aya makhlukan kula berusaha payah ceuk Rubatul Adawiyah ngaleungitkeun cinta dunia. Alhamdulillah lainang kula nang Allah tadi aku. Kula ciptaan Allah mentana ge ka Allah. Ku Allah diberet teh cinta dunia. Alhamdulillah kurnia tu Gusti Allah mulai nikmat ngan tetep can diangkat jadi wali karak nikmat ibadah bae. Ngaleungitkeun cinta makhluk. Sebab makhluk mangan sakadar ngalem jeung nyacat kukula diabaikeun. Teu mahi sabulan dua bulan ngabaikeun makhluk. Ternyata alhamdulillah kula nanu Allah makhluk nu Allah menta ka Allah. Alhamdulillah ku Allah dibere teu cinta ka makhluk nang Allah. Tidinya kula encan diangkat jadi wali bae ngeunaheun ibadah mangan semet sakitu bae. Kula teu ngaharepkeun karomah ku Allah teu dibere. Encan jadi wali karak ngeunaheun ibadah bae. Kula nyuhunkeun ka Gusti naon ieu nu mantak aya ganjelan cek Gusti ngadoana sing bener. Oh, orenganan doa kula menta sorga. Tidinya kula teu pernah menta sorga. Gusti abdi ibadah ka Gusti teh hayang ka sorga sama sakali teu embung ka neraka. Urusan ka sorga jeung neraka mah teu mah urusan Gusti janu Gusti. Abdi mandek ngabdi bae ka Gusti kituna teh di jero hate kakarak dironjatkeun ku Gusti Allah jadi wali. Ngan lamun memeh jadi wali, memeh jadi wali nyana keur madzhab fana. Mungkin nyana nonton orkes di hareup. Kieu bae neuleukeun biduan. Ye, di hareup atau nonton golek di hareup atawa nya ngahareupan keur main judi katapa keur lenglengan lamun ditanya jan teu nyaon beusi aya dulur urang di hareupan orkes bae nya keur maju jeblas sia de seung beusi aya kiai urang nonton orkes ulah dikukumakeun talian teh habek cirina nu majub jeung nu lain majub engke turun tanggap ku urang. Begitu ditanggap, ai tadi nonton orkes, lamun nya carita heueuh cek jar orkes. Aduh, biduana ge geulis. Beung ngagitekna ge. Eta mah bener-bener bor bae eta mah. Beuh sagala jaritakeun bor. Sagala naon muter cek. Eta mah lain wali, tampiling apa? Ai wali mah lamun tes nonton orkes ya. Sentas nonton orkes. Orkes di mana cek? Ai tadi di hareup di mana? Apa di hareup tadi leukeun biduan? Biduan ja aing mah keur jeung Allah zikir. Tah eta berarti bener. Atuh engke tinggal kiai urang kitu wae geus. Lamun ditanya, "Kiai tadi tas nonton, nonton di mana aing mah zikir?" Beuh budak. Talian ku sorban habek cekek habek. Beda lirikanana. Wali mangis lain deui be kayahoana layari pul wali ilal wali. Mualai nunyahu ka wali kecuali wali. Sebab naon nyana aya di kelas eta bareng, aya di kelas eta bareng akur bakal nyambung wali jeung wali deui sebab sama kom sakelas. Lamun kulain wali mungkin diwali-wali bari teu nyaho pan urang.